Pokoknya masih kan maboknya pacar gua gitu. Eh, karena makin aja. Aing jemping teh. Kacocok. Jukut sih kan namanya. Nah jukut naon kan? Lain jukut. Cucuk meren. Cucuk liut. Jukut ya putri malu. Aduh, nah ya teti isen teuing kita tadi eueuh nu ngompa-ngompa acan. Bener kudu sabar teh kieu aing geus kakaraget tilu poe asa moal kuat. Bang. Ka kerama ngulang-ulang we. Keur ngadoa keut aing. Teu ka deuleu aing keur nungguan bengkel pan kaya dia. Peduh. Mau jelas gitu ke aing eta ngomong. Siapa tuh udah nanya teh. Karua aing keur ulang-ulang keut aing teh isuk ya can. Ngalari sana bae hiji-hiji acan. Deng, karunya teuing, najan itu kang tambal ban, Pak. Aya matakna tong aya musuh teuing. Naon urusan aja ngusep, Pet? Heeh gitu, Bang. Lamun abang ngusep teh mereng teh. Jadi tutup atuh. Kemarin ge ayan di dieu dua orang cai ngan teh nambal meureunna. Balik deui jadi kecewaan. Heeh meureun rek euy. Aing moal-moal ngusep-ngusep deui rek lah. Isuk nagih jejer nagih pamajikan aing sumputkeun eueuh teh ka panggih. Cing sabar we heula, Bang. Kagak aing geus aya kana milikna mah. Aya tenang we atuh cing sabar sok anu mah. Cing loba ngadoa we, Bang. Kagak aya nambal-nambal we mah. Aing ge osok keun ngadoa mah. Tegulin bejaan ku sia. Tah, abang mah kitu kana kana aing budak leutik jiga nu umum ku anjing bapatahan teh. Lah, keun sia. Ah, aing mana leregenan ka asa karunya ku doyok. Ku aing cing, Bang. Bang pangadoakeun. Ya Allah. Ya bengkel modoyok cenah payu cenah loba nu nambal amin. Sok cing sabar we lah. Robahkeun sabar, Bang, aya nu mah. Aing ge sabar keun mah. Rai. Nambal euy, kempes. Oh, beuh siap. Tah, cai aing ge doa aing mah teu ijabah. Tenang we, Bang. Cing loba sabar aya mah tuh tempat nu nambal aya ge. Teu tambah kuat. Oh, cicing keun lah siap teh. Mayan pencairan pasang. Bang Rai, sok we anggeuskeun deuh tambal. Ngan wayahna euy, aing teh nganjuk mayana. Aing teh boga pisan duit, boga ge paling isukan pageto. Wayahna tapi bener kurang dibayar, heuh. Aing geus balik heula sakeudeung. Nya. Si goblok burik. Nanaon Mang Jack mek nganjuk? Keur mah aing tadi can ngalari sare nganjuk ieu. Keun bae Bang ngosok aralan, ieu mayar ieu keun we atuh. Sabar we cing sabar. Sabar-sabar kunyuk siapa kita tadi ge sabar aing can ngalari san. Cekolot geura mun can ngalari san can pamali dianjuk we teh. Ulah tinggal ngeneh cekolot cekurang we cek budak. Dah keut sia. Goblok arara pes pisan aing ngimpi naon teuing keur mah teu ngaladangan-ngaladangan aya nu nambal nganjuk. Sudah nambal ban ya anu tukang kempes. Oh dis siap dis. Oke, balikin motor nak. Oh, balikin dis. Ah, aing ngeneh nambal. Apaan? Ayo tanya dah kapur itu, Brik. Oh. Ada itu berapa? Tidak ada, Pak. Ya, lu buka lagi. Pak. Sabar haun, Bang. Lapan encan di sini, Mbak, lagi. Ini pan harganya sabar haun, Ola. 10 ribu, Anis. Pan nami jong, Jon, Mbak. Ini si bayar, Mbak. Oh, ya, ya jisnya 10 ribu. Oh, oh, yes. Abi badai kali itu lah nyemah. Oh, oh, oh. Nu batur lupa deuri. Aing nu aing nah can ditambah sia teh panggeus tadi panggeulana. Panu si Didis mah kontan duitna dibayar langsung aing nu abah mah nganjuk. Ah, di goblok sia teh mah doyok. Teu bisa kitu sia teh. Sanajan aing meunang nganjuk ke, da aing datang panggeulana. Naon deui malong meuni budak leutik? Hanteu tuh. Ya, tambah heula nu aing sia teh mah doyok buru aing rusuh. Aing nya aing jadi bayar ieu sia teh isukan ge maloyok sia teh buru tamal nu aing. Heeh, Mang Jack. Sok buru tamal. Aing
balik kola. Eh, awas lamun aing balik deui can Anggeus, ku aing can diwelkeun. Duluk ku aing. Duluk. Goblok si goblok, kena-kena aing jadi tukang tambal, jadi wanian kitu si kunyuk sentak-sentak aing burik. Hoonya bang, enta aki-aki rabi ke si ganu mabok koenya. Hoonya masih ganu maboknya bahajan lo gitu. Teh, bang nambalkin aing yuk. Nasi atas di mana kancil? Aing jempingi teh, kececok, jukut si ganu mayo. Nah jukut naon kan? Lain jukut, cucuk meren, cucuk riut. Jukut ya putri malu. Hari katuri kaharapkan lain si Didis yang kasih ya? Harapkan Anggeus si Didis ya? Tanya kan? Kaharapkan itu sih benar? Tuh, awas mana nak? Kemana itu nu kempes nak? Tan harap. Harap ya. Oh anjing si goblok ke aing si tepol lontong pisan kena-kena aing jadi tukang tambal ini kuyang-kuyang. Tata-tata. Bapak dia mas tarulas dua nenek kan? Tata-tata, betah. Kan siapa kau aing dulu? Ampun. Teh sopan siapa kau aing nuduhkan ku? Kau aing ditakol ku palu gara. Nu mana ieu teh dagingan teuas yeuh kan? Heuh eta anu hareup. Sapan ieu teuas kan? Nah teuas wa. Nah pangkumanya teu hirup. Nah naon hubungan kan kempes jeung teu hirup? Oh bensinan sih mah kunyuk. Oh bensinan. Nah sih aku mah bensinan yang motor teh kena sih mah bisa make unggul nih. Heuh atuh nuhun infona wa tadi. Ngeusian bensin yo. Lan. Nganjuk atuh. Mending kada didorong kayak daripada nganjuk menjik, dorong wae dorong. Ah hiji kesehatan kan sia sugar bae ngajangkungan jik jik dorong wae dorong dorong. Kok blog teh watere aing ku lagi nganjuk mun dipersulit. Aduh, aing murid. Pokoknya mah kurang gaji. Oh, dia tuh murid. Aing teh tutup wae lah bisa ke magrib bah. Keun wae isuk. Balik bah. Wei. Gas beres kumat. Aduh, Mang Jek hampura aing ke magrib heula. Burit. Buah edan. Siapa teh bisa sa dipercaya menoyok? Padahal aing teh nganjuk sih teh. Batur naon teh kitu. Aingnya didorong kesukaan bertambah lah. Pan aing naik magrib lah, Mang Jack. Wah, kebosan alasan sih teh. Naik ngajuk kurun aing tak tadi mana di dia lah. Enggak stay sih, abang kita mau bayar kurun. Aci. Bang Jack, didorong aing kesukaan. Aci, si goblok wanian pisan hari aing jadi tukang tambal balan si kunyuk.